نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين أسألك الإجابة والكرمه آمين آمين يا الله يا رب العالمين Aturkan nuhun nyeta acara anu salajengna acara nyeta hadroh mudah-mudahan dina ieu pembukaan urang sadayana ngaoskeun shalawat mudah-mudahan geun urang sadayana di yaumil akhir keung sapatna ti Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat anu pertama nyeta anu berjudul Subhanallah anu bade disanggakeun ku para santriwan santriwati Miftahul Huda Al Arif. Waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah